Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasunun, sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda, boh nu caketna, boh nu tebihna kumaha dararamang. Alhamdulillah pami dararamang mah eta nu disuhunkeun ku urang sadayana siang kalayan wengi nyaeta aya dina kasehatan. Urang ngadongeng deui mitra, urang neraskeun hanca carita anu katunda masih dina judul Utari Nagih Pati. Anu mana ieu carita teh hasil buah karya Tanapi karangan Amburos ti Palihan Bandung. Priyogi kauninga mitra kaum dangu sadaya, ieu carita teh bagian anu pamungkasna. Kumargi kitu simkuring haturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan ka pangresana pangarang nyatana Amburos anu parantos ngintunkeun naskahna sakaligus ngawidian kanggo medar ieu carita. Kaduana simkuring ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan ka mitra-mitra kaum dangu anu parantos ngiring berapresiasi, ngiring ngarojong kana lumangsungna ieu carita. Pangpangna ka mitra-mitra anu sok biasa nge-like, nge-share, berkomentar, hatur nuhun emaknya, hatur nuhun teteh, hatur nuhun abah, hatur nuhun kakang, katampi kalayan kabingahan. Pamudah-mudahan naon rupih kasayan para wargi sadaya singa jantenkeun amal soleh, amin ya Allah ya robbal alamin. Mitra katiluna simkuring nyuhunkeun hapunten bilih salami simkuring nyandakeun ieu carita. Aya anu kasabit nami nuju alit kasebat asma, nuju budak ulah kirang-kirang hapuntennya, da ieu mambung samata-mata hanya karangan wungkul. Janten hanteu aya sangkut pautna sareng para wargi sadaya. Kitu tanya mitra. Sumangga atuh mitra ameh teu elek kesekeng teuing si ibu. Parantos elek kesekeng hayang gerader cenah Kang Tile. Kumaha ieu teh? Jujutanana carita teh. Sumangga atuh langkung paosna mah urang sami-sami Bandungan kusadayana dina jejer carita Utari Nagih Pati bagian anu pamungkasna. Kesugri kaum dangu, dina jujutan hanca carita anu kamari katunda, pedaran Kang Tile kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kayan alam ti peuting, nyatana masih nyaritakeun kayaan kadang warga lembur Cibodas anu masih keneh aya di wewengkon Talaga. Samalah harita teh nyaraksian kana perlayana Badebuk alatan ngadu jajaten jeung si jurig buntung. Eta hanca teh nya sumangga mitra urang puseurkeun di perhatian urang kana ieu carita.
Modar sia dewuk modar. Ceuk si jurig buntung serinyi kikik. Bareng jeung kitu si jurig hulu ngalayang terus ngurilingan talaga bari teureun jijir hilan bangun anu bunga pisan. Iuk angin ngegelebug sea handeruan. Cungungung kadenge anjing babaung dibarengan ku sora manuk jurig anu disarada nambahan geuman. Nyaksian kajadian anu sarupa kitu. Harita palebe jeung baturna saurang oge eueuh anu bisa kukumaha. Salain ti molotot parijeng gagibrik huntun rokto kawas anu keur kabulusan. Sararea ngarasa soak jeung paluas. Antukna pating kedeprek sukuna teu kuat nangtung-nangtung hacan. Kesugri kaum dangu. Kocapkeun Darja jeung si Godeg anu harita keur dokdak nuar tangkal caringin tea. Nya barang ngadenge kana sora bahdabuk anu kokoceakan puguh duanana beuki seber. Reg areureun ret ka tengah talaga sarta katamto pisan ku maranehna. Lamun awak bahdabuk geus bencar ancur paburantak teu mangrupa awak jelema. Nya nempo kitu mah duanana terus pating rempeyek kana taneuh awak karasa leuleus eueuh tangan pangawasa. Panon molotot sungut calangap. Hayang ngagero tapi teu bisa lantaran ti koro asa aya anu mangpetan. Bareng jeung kitu, geleuyeung si jurig buntung ngadeuketan tuluy nangtung ngabadegah hareupeun. Nya puguh bae. Duanana beuki soak puluh punduk pating puriding jajantung ratug teu puguh rasa. Godeg, Darja. Kadeuleu atawa henteu lamun si dewuk manusa anu jadi andalan si laing duaan. Ayeuna geus modar ku leungeun aing. Anu hartina tinggal giliran si laing anu kudu modar. Ceuk si jurig buntung bari serinyi kikik sorana ngirung mata kukurayeun. Darja jeung si Godeg awakna meni ngadegdeg hatena seber kalangkang malakal maot geus kakalayangan luhureun sirah. Sarta manehna pamuhalan bisa ngejat. Ampun. Ceuk si Godeg sanajan parisoak oge maksakeun nyarita menta ampun. Kituna teh bari jung nangtung lalaunan tuluy undur-unduran ngajauhan. Beungeutna pias awak ngadegdeg. Teu sirikna kesang pada kesang lembut kaluar kabeh maseuhan kana sakujur awakna. Si Godeg terus undur-unduran ka tukang rek lumpat. Bareng jeung kitu leungeun si jurig buntung anu ranggoas kukuna sareukeut beut ngadadak jadi manjangan. Saretangan ukur sakilat kepeheung si Godeg ditewak harita awakna dijungjungkeun ka luhur. Si Godeg roroesan sukuna teu napak. Tolong. Alah, tolong. Hiuk. Awak si Godeg diputerkeun ku si jurig buntung. Nya puguh meuni kokoceakan mata kuatir. Pikirana geus selang-seling asa inget asa henteu ku harita si Godeg geus teu ngaharepkeun kana hirup. Samalah kalayang awak si Godeg ngalayang tapi seak disambar ku sungut si jurig hulu anu keur calawak. Kulantaran kasebutna setan mitra. Sungutna kawas ngagedean. Kalayang blus sirah si Godeg harita atuh asup kana sungutna. Karakak krauk. Kadenge sora anu kekarakekan sirah si Godeg dicapek ku si jurig hulu meuni ceplak pating karakek. Burial getih seger maseuhan kana bajuna. Si Godeg awakna abrug-abrugan. Getih tuluy nyarak celakan kana cai talaga. Si Godeg geus teu walakaya sapada harita nyawa papisah jeung raga. Nya geus kitu gujubar awakna dirag-rageun karalep ka jero cai. Burial cai talaga ngaburial. Rupana beureum sarta bau hanyir. Karalep awak si Godeg harita terus ngaralep ka handap sarta teu tembong deui. Cikikik jurig hulu seuri meuni ngagiki kawas anu suka bunga. Godeg! Darja ngagorowo ka baturna. Geus kitu jung maksakeun nangtung lalaunan. Balicet berengbeng lumpat di babaranting terus muru ka urang lembur anu geus nyampak aya di dinya.
Tapi saurang oge eueuh anu bisa nangtung. Si Duloh katempo nyuuh kana taneuh bujurna ngaburubut hitut. Pak Ici nonggeng bujurna nyemplong. Pak RT calangap bari ngalungsar leungeunna teu leupas nyeklan batre. Sedengkeun palebe awakna ngagibri kitu deui Darma jeung Ahmad katut anu sejena. Pokona mah rupa-rupa pamohalana samalah aya anu silih tindihan sagala. Tolong! Tolong! Kadenge sora Darja jejeritan menta tulung. Tapi hanjakal samemeh tepi ka pelebah urang lembur, sakilat jeleg si jurig buntung kanyahoan geus ngahalangan. Sarta kolebat leungeun katuhuna nyamber kana beheung tuluy dicekek satarikna nepi ka letah Darja katempo nglel panonna buncelik. Darja ngagorobok bari buncelik calana baseuh nyarak celakan geus teu karasa. Modar si ayeuna masih laing teh Darja. Penting ieu laksana aing mulangkeun ka nyeri ka sia. Hutang uyah bayar uyah, hutang nyawa bayar nyawa. Ayeuna sia kudu ngarasakeun ka nyeri anu baheula ku aing dirasakeun. Sia anu geus ngancurkeun sakabeh kahirupan aing. Ceuk si jurig buntung bari teu leupas nyekek beheung Darja. Kukuna anu sareukeut narancep getih seger ngucur maseuhan baju. Sedengkeun awakna katempo abrug-abrugan hayang leupas, letana ngelel panon bolotot. Gubrag awakna dileupaskeun, bru awak Darja nangkuban dina taneuh bari kegerungan. Geus kitu sakilat awakna ditincak krawek, sirahna diceklan. Terus diparieuskeun ka tukang nepi ka murilit. Karakak karakak bletok. Kadenge sora tulang anu potong. Geus kitu ditarik sakaligus. Jebron sapada harita. Awak Darja jeung sirahna papisah jadi dua. Kadenge sora Darja ngagorobok anu panungtungan. Sebrot getih ngucur maseuhan karajukut. Geus kitu awak jeung sirahna anu geus papisah harita belewer sakilat dibalangkeun ka tengah talaga. Halayang kujubar. Burial cai talaga ngapurial kaluhur, rupana robah jadi beureum. Karelep awak Darja terus ngarelep ka jero cai. Lunas. Ayeuna mah manusa anu geus delkat teh geus modar sakabehna. Sarta aing bisa mulang ka alam kelanggengan teu mawa rasa kapanasaran. Lantaran sumpah aing geus kacumponan. Ceuk si jurig buntung bari seuri ciciri hilam. Sakabeh caritana kadenge jelas pisan ku sararea. Geus kitu geleyeung maju ngadeuketan ka pelebah rombongan Pak RT anu keur ngabirigidik bari molotot. Sarta dituturkeun ku si jurig hulu anu ngalayang luhureun awakna. Reg eureun terus nangtung hareupeun. Puguh bae sakur anu aya beuki sarwak. Saurang oge eueuh anu teu ngagibrig lantaran sakabehna oge sieun jadi mangsa eta jurig. Tapi jigana si jurig oge ngarti lamun sakabeh urang lembur teh tangtu sieun kumanehna. Nya atuh ukur sakiceup jirim nangiles, jeleg jangelek jadi tangtungan saurang mojang geulis anu make baju rok bodas. Pukna panjang ngarumbai ririaban katebak ku angin peuting. Kang Ahmad, ulah sieun. Ieu mah abdi utari adi akang. Ceuk eta mojang bari terus ngareret ka Jang Ahmad anu katempo keur molohok. Awakna ngeleper panon mencerong ka eta mojang. Kang Ahmad, tong molohok itu sarta ulah sieun. Sing percanten da ieu mah abdi utari adi akang. Anu kacida dipikanya aku salira akang. Ceuk utari ngomong deui bari ngadeuketan. Ngadenge caritaan kitu sanajan sieun oge jung atuh Ahmad teh maksakeun nangtung lalaunan. Panon teu leupas neuteup ka utari.
Pikirana asa tepati jejeg samalah asa dina alam pangimpian. Tapi gancang Ahmad ngusap banget terus istighfar sababaraha kali. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Nah nya kitu ieu teh nya Utari adi akang teh. Piraku apan geus maot? Ceuk Ahmad bari jeung neuteup kana rupa Utari anu keur nangtung. Sok sanajan ngan saukur kacangan ku cahaya bulan jeung bentang, kitu deui ku cahaya obor, tapi cukup bisa jelas katempo. Lamun anu aya hareupeun teh Utari adina. Leres Kang, ieu abdi Utari, akang ulah cangcaya. Jawab Utari bari imut menileleb. Nyai Utari adi akang, naha make ngalakukeun pagawean anu sarupa kieu? Naha naon anu jadi kasalahan maranehna teh? Kang Ahmad, abdi mah teu ngalakukeun padamelan anu goreng. Lantaran ngalakukeun kitu sotengan saukun mulangkeun perbuatan jahat anu geus dilakukeun ka diri abdi baheula. Tah si Darja anu jadi ulon-ulona sarta dibantuan ku baturna. Maranehna geus tega ngaruksa kahormatan abdi sarta ngancurkeun kahirupan abdi, samalah tuluy ngagebruskeun awak abdi ka tengah talaga. Maranehna sakabeh manusa anu teu boga rasa kamanusaan, jadi anu ayeuna tumiba ka Darja jeung baturna. Eta sakabeh hasil tina kalakuan jahatna anu dipigawe ku maranehna baheula. Margi anu ngabinasa abdi teh si Darja jeung baturna. Tak kitu Kang. Ceuk Utari nyaritana tatag panonna ngarencelong pinuh ku cimata. Ngadenge caritaan kitunya pugu sakur anu araya di dinya masa kabehna oge ngaranjung. Sabab teu nyangka geuning anu ngalakukeun kajahatan ka Utari teh ulon-ulonna tayalian ti Darja jeung baturna. Palebe Pak RT Darmanya kitu deui anu sejena harita narangtung. Sakabehna marelong ka Utari anu nyata aya hareupeun. Ya Allah Gusti anu Maha Agung, geuning kitu kajadianna teh. Deudeuh teuing Utari adi akang. Hampura akang teu bisa nulungan. Akang ngarasa gede dosa lantaran akang teu bisa bebela kanu jadi adi. Tapi lain teu hayang da pugu akang teh teu boga bukti pikeun ewak maranehna. Ceuk Ahmad bari terus segruk ceurik hatena teu kuat nahan kasedih sarta ngarasa handeueu lantaran teu bisa nulungan anu jadi adina. Ras inget deui kana kajadian baheula. Sakabehna narembongan basa layon Utari kapanggih ti jero talaga. Ahmad jeung indung bapana hatena ngalaman ancur lebur burak-rakan alatan Utari anu kacida dipikannya ahna kudu ngalaman anu sarupa kitu. Samalah jadi kabayangkeun kumaha kasiksana Utari dina mangsa harita. Nya puguh Ahmad ceurikna kalah beuki Tari. Hatena ngarasa handeueul lantaran kakara harita nyaho kana kajadiana. Kang Ahmad, teu kedah ngaraos ageng dosa. Margi salira akang mah teu gaduh kelepatan. Sareng deui abdi oge ngartos kana kaayaan akang. Tos ulah sedih sanaos akang teu tiasa newak maranehna. Tapi kalakuan jahat anu dilakukeun ka abdi baheula ayeuna tos dibales ku abdi nyalira. Kitu ceuk Utari bari neuteup ka lanceukna anu keur nyegruk ceurik. Utari terus ret ka palebde anu keur nangtung bari molohok mata si beuteun. Palebe, tulungan abdi. Tulungan mugia kersa nyampurnakeun arwah abdi. Margi abdi teh kacida ngaraos kasiksa sarta teu bisa mulang ka alam anu sakedahna. Mugia kersa nulungan ka abdi anu nuju ka sasar. Sarengna deui abdi oge mundut dihapunten ka sadayana. Wireh parantos ngaganggu kana katengtreman sadayana. Sakali deui hapunten abdi. Ceuk Utari bari melong ngomongna kadenge lu mengis estuning matak pikarunyaeun.
Samalah terus menta dihampura ka sararea lantaran rumah sagus ngaganggu kana katengtreman urang lembur. Ngadenge kitu palebe anu keur moloho ka temporo menghap narik napas, ayeuna mah jadi nyaho kana sabab maotna Utari. Nyai anyaking Utari. Geus bae ayeuna mah sok kaditu gancang geura mulang ka alam anu sakuduna. Nyaeta alam kalanggengan. Lantaran sagala urusan di dunia geus lekasan. Ngeunaan pamenta hidup geus ulah hariwang. Tang tuku bapa baris dicumponyan. Nya sok ayeuna mah geura mulang cing tentrem sarta cing meunang pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Walon palebe terus kegereyeman babacaan ngadoakeun ka Utari. Anu ayeuna rek mulang ka alam kalanggengan lantaran sagala urusan duniana geus rengse. Hatur nuhun palebeh kana pidoana. Kang Ahmad, pileuleyan Kang. Abdi ayeuna rek mulang hapunten abdi Kang. Ulah hilapang dugikeun ka Abah kali ka ambu salam baktos ti abdi. Sareng nadai mundut ti hapunten tina sabudayaning kalepatan abdi. Pingah gubrag ka alam dunia ditakdirkeun ngagaduhan sepuh sapertos Abah sareng ambu. Sarta janten rai akang. Kang Ahmad, nitip Abah sareng ambu mugi abdi moal tiasa nyarengan. Ceuk Utari nyarita anu panungtungan ditujukeun ka Ahmad anu harita keur inghak-inghakan ceurik terus diteuteup mendeleleb. Kasugri kaum dangu. Ahmad geus teu wasa ngawalon harita ukur unggeuk. Picerikeun nyelek dina ti koro bakat ku sedih jeung nalangsah. Tapi dina jero hate terus ngadoakeun ka adina nu rek mulang. Nya geus kitu mah Utari malikeun awakna saterusna leumpang ngajauhan. Tapi bareng jeung kitu Darma anu ti tadi ukur molohok ngadadak telenyeng lumpat ngudag. Utari, ieu akang. Ceuk Darma bari terus ngahalangan jalan. Red Utari ka Darma diteuteup bari imut. Utari, hampura akang nyai, lantaran teu bisa bebela. Saeutik oge akang teu apal lamun anu geus ngacurkeun sagala cita-cita urang teh geuning si Darja ari akang sorangan. Hapunten akang Utari. Ceuk Darma bari jeung ngumbar cimata. Hatena karasa nyeri jeung peurih. Kang Darma, teu sawios Kang da ayeuna mah tos kieu kajantenanana. Nya mata kitu oge urang teh teu aya jodona. Tah kumargi kitu ti syarat ayeuna tos bae akang teu kedah ngemutan abdi. Margi sadayana oge percuma urang mah moal tiasa sasarengan. Margi apan alam urang mah tos beda. Mending oge ayeuna mah geura ngawitan muka deui lambaran kahirupan anu enggal. Supados abdi tentrem ngantunkeun akang. Walon Utari bari neuteup ka Darma anu keur nangtung bari ngumbar cimata. Utari, tapi kedah kumaha carana Utari? Margi akang mah teu tiasa. Kang Darma, hatur nuhun sadayana kacinta sareng kasatiaan akang ku abdi katampi kateda pisan. Abdi teh sanes teu hoyong hirup sasarengan sareng akang. Ngawangun rumah tangga sakumaha rencana urang. Mung ayeuna mah tos moal tiasa Kang. Margi apan kahirupan urang tos beda. Kang Darma, ayeuna abdi bade wangsul. Mangga Kang dikantun ku abdi. Ceuk Utari bari neuteup ka Darma. Katara panona ngarenclong ku cimata. Da puguh sarua beratna keur sajongjongan mah duanana silih teuteup. Geus kitu ukur sakiceup jirim Utari ngiles ngaleungit teuing ka mana. Angin mepelingan diri, hujan mungkaskeun karempah. Nempo kitu Darma ngajenghok. Utari,
Utari, Utari, Utari. Ceuk Darma ngageruan Utari tapi eueuh anu nembalan. Da puguh Utari geus indit balik ka alamna. Sabot keur kitu palebe nyampeurkeun. Aden, tos teu kedah kateterasan. Margi Nyi Utari mah tos mulang ka alam anu sakedahna. Anu sae mah mending oge urang doakeun ku sadayana sangkan arwahna ditampi ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihampunten sagala rupi kalepatana sarta dicaangkeun kuburna. Sareng pamudah-mudahan ditampi iman sareng Islamna. Salira Aden sing ageng manah supados Nyi Utari tiasa mulang kalayan arwahna aya dina katengtreman. Teu seueur kamelang. Ceuk palebe bari jenggap kana tak-tak Darma. Ngadenge kitu Darma ngalieuk bari ngusap cimata. Sok sanajan hatena keukeuh karasa berat pisah jeung Utari. Tapi Darma teu bisa kukumaha. Salain ti kudu ikhlas sarta kudu narima kana takdir anu tang tugeus jadi bagian tina lalakon hirupna. Aden, ayeuna mah urang wangsul. Margi ieu kajantenan teh kedah enggal kauninga ku tuang rama kalih ku tuang ibu. Sumuhun dares palebe. Nya geus kitu mah. Palebe jeung Darma terus laleumpang ngadeuketan ka Pak RT jeung anu sejena. Sanggeus cacarita sakedeung akhirna bral sararea marulang ka lembur sarta kebat ngajugjug ka imah Juragan Subrata rek nepikeun anu bieu kajadian di talaga. Nya teu kacatur di jalana sararea geus nepi ka parengan Juragan Subrata jeung bojona. Kitu deui Neng Ratna oge nyararing da puguh ampir sararea peuting eta mah eueuh anu bisa sarare. Nya barang nempo Darma datang sarta dibarengan ku nu sejena terus bae harita dibagiakeun kalawan someah. Anu satuluyna sararea arasup ka jero imah gugek dariuk ngariung manirempeg. Nempo kitu puguh bae Juragan Subrata ngarasa heran kitu deui bojona jeung Neng Ratna. Nya atuh teu talangke barabat palebe nyaritakeun deui anu bieu kajadian di talaga. Sakabehna ditetek eueuh anu kaliwat lantaran ngarah ka harti ku sararea. Nya barang ngadenge beja ngeunaan anakna Darja anu ayeuna geus maot di talaga. Puguh bae Juragan Subrata jeung bojona meni ngaranjug kitu deui Neng Ratna. Astagfirullahaladzim, naha nya eta teh kitu palebe? Ceuk Juragan Subrata bari neuteup beungeutna katara pias jajantung ratug. Leres telepat Juragan. Kitu anu kajantenan teh. Mangga bae taroskeun ka tuang putra atanapi kanu sanesna bilih ngaraos cangcaya. Walon palebe sanggeus rengse medarkeun caritana. Ya Allah Gusti anu Maha Agung, Darja. Teu sangka geuning kitu kalakuan maneh ka Nyi Utari teh. Geuning anu jahatna teh maneh, Darja. Nah, meuni tega ngalakukeun kalakuan anu sarupa kitu. Saeutik oge maneh mah teu mikirkeun ka kolot. Nah, satanaon atuh anu geus ngawasa ka diri maneh teh Darja. Darja, aduh Gusti. Hapunten abdi ya Allah anu teu tiasa ngadidik anak kana jalan anu bener. Abdi ngaraos isin sarta ngarasa gaduh dosa ka basanib sakulawarga. Kitu deui abdi isin jeung wirang ku balarea. Kudu kumaha ari geus kieu sarta kumaha carana sangkan bisa nebus kasalahan anu geus dijieun ku maneh Darja. Ceuk Juragan Subrata terus ngeluk tungkul. Cimata murubut masuhan pipi hatena kacida ngarasahan jelu ku kalakuan anakna. Nya kitu deui Bu Halimah geus teu bisa cacarita.
hing cerik silih rangkul jeung Neng Ratna. Tos juragan, ayeuna mah dekedah janten ngalepatkeun nyalira. Margi apan salira mah parantos maparin didikan anu sasae-saena. Nya kitu ari ceuk rarasaan mah palebe. Kuring teh geus mere didikan anu hade ka kabeh oge. Tapi geuning kumaha beut kalah kieu buktina. Tapi sanajan kitu ayeuna mah si Darja geus meunang ganjaran anu satimpa jeung laku lampah sarta perbuatannya anu jahat. Walon juragan Subrata baring usap cimata anu teu katahan terus masuhan kadua pipina. Hatena kacidang ngarasana langsa, nyeri jeung peurih anu taya hinggana. Leres juragan, mungguh kitu jalmi mah melak cabe tang tubuahna cabe, melak bonteng tang tubuahna oge bonteng, moal janten anu sejen. Jawab balebe. Ngadengi kitu Bu Halimah cerikna beuki tarik, lantaran inget ka Darja, sok sanajan nya anakna boga kalakuan anu kacida jahat. Tapi hate saurang indung mah teu bisa bohong. Keukeuh bae ngarasa nyaah, sarta terus ngadoakeun ka anakna sangkan sagala dosana dihampura ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu deui pikeun Darma sanajan sakumaha ambek oge ka Darja anu jadi adina. Sarta anu geus ngancurkeun sakabeh cita-citana. Tapi Darma ikhlas ngahampura lantaran ayeuna Darja geus tilar dunia sarta geus mayar kana kajahatana. Kasugri kaum dangu. Kocapkeun isukna kaayaan di lembur Cibodas geus guyur deui bae. Beja ngeunaan kajadian di Talaga geus sumebar ka mana-mana. Samalah geus nepi ka lembur anu sejena. Mairoh indungna si Godeg oge geus nyahoeun sabab dibejaan ku Pak RT. Nya antukna mah Mairoh hing ceurik teu kawawa nahan cimata. Sanajan si Godeg salila hirupna eueuh araheuna sarta carekeun jeung pangadulan. Tapi keukeuh bae Mairoh sedih da puguh geus kalengitan ku anak lalaki anu ngan hiji-hijina. Anu sakuduna mah jadi anak anu bakal bisa diandalkeun ku indungna anu geus sakitu kakolotna. Sanajan sedih tapi Mairoh nampi kana takdir anu geus jadi milikna. Nincak ka alam beurang. Palebe jeung Ahmad kitu deui Bah Sanip jeung Ambu Sumina harita arindit ka astana. Anu niatna rek nyekar ka kuburan Utari sarta terus ngirimkeun doa naneda kanu Maha Kawasa sangkan arwah Nyi Utari dihampura ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saenggeus beres di astana, Bah Sanip jeung si Ambu baralik deui ka imahna. Sedengkeun Ahmad jeung palebe dibaturan ku urang lembur anu sejena arindit ka Talaga. Breh katempo kaayaan di wewengkon Talaga teh loba tatangkalan anu pareunggas. Samalah katempo jukutna oge meuni ledug da puguh peuting geus aya kajadian tarung anu kacida rongkahna. Astagfirullahaladzim. Geuning meuni kieu kaayaanna teh. Ceuk palebe meuni gogodeg panonna raratreret ka sabudeureun eta tempat. Leres palebe meuni kieu geuningnya. Itu tatangkalan seur anu runtuh jiga nama akibat anu tarung basa wengi tea. Ceuk Ahmad bari jeung tanjak tunjuk. Ari anu lain mah jarem teh bae. Nya jang Ahmad urut anu tarung tea. Tetela geuning meuni loba anu ruksak. Teu sangka. Talaga anu baheula jadi tempat anu endah samalah pangulinan urang sararea. Ayeuna geus robah jadi talaga anu caina geus kacampuran ku getih 7 urang jalma. Anu jadi tumbal ieu talaga. Tah kulantaran kitu, hayu sararea ayeuna mah urang ngadoa, nya moga-moga ti saret ayeuna ka hareup mah geus moal aya di kajadian anu sarupa. Ceuk palebe bari jeung srog maju ka sisi talaga diturutan ku nu sejena.
Geus kitu greyem palebe babacaan panona mencerong ka tengah talaga anu caina pating raria katiup ku angin beurang. Kaayaan di wewengkon talaga estuning mata keung jeung geuman. Sok sanajan dina kaayaan beurang sarta teu sorangan. Nya atuh teu sakumaha lila palebe geus rengse ngadoana gancang ngajak balik ka sararea. Barudak geus rengse ayeuna mah hayu gancang urang baralik. Teu kudu lila-lila aya di dieu lantaran bisi matak bahaya pikeun urang sararea. Palebe harita ngajak gancang balik ka sakabeh anu araya. Nya ngadenge kitu mah sararea oge teu bahabring marulang muru ka imahna sewang-sewangan. Ari layon Darja jeung si Godeg diantep bae di jero talaga kitu deui layon Bahdabuk anu jelas awakna ancur teu puguh rupana. Nya tapi lain ngandung harti kulawargana embung neangan atawa urang lembur embung mantuan, tapi nya adalah dikumaha. Lantaran saurang oge eueuh jalma anu wani ancrup ka talaga. Komo deui kudu neuleuman mah da puguh talaga teh jadi kacida sangetna sok sieun kalah nambahan korban jiwa pikeun anu sejena. Nya akhirna mah diarantep bae dikubur di jero cai talaga. Ti saret harita mitra. Satiap peuting malam Jumaah Kliwon. Cai talaga teh rupana sok robah jadi beureum kawas getih jeung kaambeus sok bau hanyir. Kitu ceuk anu kabeneran kawenehan nempoma. Tapi kitu oge ceuk beja teuing ari bener jeung henteu nama da kakara ceuk beja. Nya akhirna eta talaga teh disebut ku urang lembur Talaga Getih. Anu kakoncara sanget sarta tempatna kacida keung jeung geuman. Gancangna carita mitra. Genep bulan geus kaliwat tibasa aya kajadian di Talaga. Ahmad harita maksakeun datang ka imah Juragan Subrata dibarengan ku Basanip sarta niatna mah rek ngalamar ka Neng Ratna. Kabeneran teu matak hese kalayan izin ti Pangeran anu Maha Kawasa. Lamaran Ahmad ditarima ku Juragan Subrata kalawan hate anu ikhlas ridho lillahi ta'ala sarta daek narima kayan Ahmad anu memang ukur sakitu buktina. Lantaran ayeuna mah dirina geus sadar sapinuhna lamun harta banda geus teu jadi ukurana. Juragan Subrata leuwih mentingkeun kabagjaan Neng Ratna anu jadi anakna. Nya puguh Ahmad jeung Mbah Sanip ngarasa bungah jeung bagja anu taya hinggana. Lantaran cita-citana bakal laksana. Nya geus teu nungguan waktu lila. Hubungan Neng Ratna jeung Ahmad diresmikeun ku akad nikah. Ampir sakabeh urang lembur daratang. Sararea marilu suka bunga samalah Neng Kartika anu geus lila eueuh datang oge. Ayeuna mah aya ngahadiran kana acara penting anu jadi sobatna. Gok amprok deui jeung Darma anu tuluy gek diuk gigireun. Kumaha damang Neng? Tanya Darma bari neuteup song ngajak sesalaman. Alhamdulillah Kang pangesto. Kumaha samulina salira akang? Walau Neng Kartika gancang nampanan leungeun Darma. Gap duanana sasalaman. Hate Neng Kartika ratug deg-degan. Dirina memang teu bisa bohong lamun nepi ka mangsa harita keukeuh miharep ka Darma. Sami akang oge alhamdulillah Neng, nya teu kirang sawios-wios. Kamana bae geuning salira mun tos sulami teu aya amengan ka dieu? Tanya Darma bari neuteup ka Neng Kartika. Anu katempo asa beuki geulis. Sumuhun Kang. Manawi abdi teh nuju rerepot seueur padamelan. Nya kumargi kitu ayeuna mah teu tiasa sering ka dieu. Walau Neng Kartika ngareret ka Darma anu keur neuteup ka manehna. Dua pasang panon bantrok terhate Neng Kartika ngageter. Luhuk tungkul teu kuat padu teuteup lila-lila jeung Darma. Lantaran bisi teu bisa mopohokeun anu tangtu engkena nya dirina anu bakal kasiksa kurasa cinta sabab inggis teu dibales ku Darma.
Oh jantan salira teh nuju repot ku pada melannya. Sumuhun kitu Kang. Nya pami salira teh tiasa ka dieu mah. Kumaha pami akang atuh anu bade amengan karorompok? Nah kinten-kinten bade ditampi? Tanya Darma, ngomongna daria. Paneutupna teu leupas ti Neng Kartika. Ngadenge caritaan kitu puguh Neng Kartika rada ngaranjug setengah teu percaya kanu bieu ditepikeun ku Darma. Tapi oge hatina kacida ngarasa atoh. Kumaha Kang? Kukupingan teh salira bade amengan karorompok. Sumuhun, akang bade amengan karorompok. Nah sapertos anu reuwas Neng. Nah salira ngaraos kabotan. Tanya Darma neutupna beki leleb. Siga hayang sidi kana rupa jeung tangtungan mojang geulis anu aya hareupeuna. Henteu Kang abdi mah teu ngaraos kabotan. Samali abdi mah ngaraos bingah pami kasumpingan ku salira akang mah. Mangga diantos kasumpingan sanaos bade irah bae oge. Nuhun atuh Neng pami kitu mah. Insya Allah pami teu aya wagelan dina malam minggu payun, akang bade sumping ka ditu. Mung kade omatnya ulah disah-saha. Tapi kinten-kintenna moal aya anu bendu pami akang sumping karorompok salira. Ceuk Darma, tatanya kalayan taliti. Da puguh sagala oge kudu ati-ati ti mimiti. Moal atuh Kang sarengna deui anu bendu saha. Yang bilih we atuh Neng aya anu bendu. Margi bilih salira tos aya anu gaduh, anu tangtos engkena baris piriweuheun. Nya moal atuh Kang. Moal aya anu bendu, margi abdi mah teu acan aya anu gaduh salain tipun bapa sareng pun biang. Estuning bebas bade karitu kari oge moal aya anu ngalarang. Nya nuhun atuh pami kitu mah. Mung alamatna salira di Bandung teh palimana? Margi kedah jelas pilih akang kasasar. Ceuk Darma ngarasa bunga sarta boga niat. Malam minggu hareup rek datang ka imah Neng Kartika. Samalah hayang panggih jeung indung bapana. Alamat mah gampang Kang. Rorompok abdi caket alun-alun kota Bandung, Pengkeran Masjid Agung, RT 02, RW 08. Taroskeun bae Kartika putrina Pak Haji Firman sareng Ibu Atikah. Tangtos sadayana moal bireuk. Walau Neng Kartika ngajelaskeun alamat imahna kalayan lengkap. Darma anu keur ngabandungan ungut-ungutan. Nya geus kitu mah prung ngobrol ngaler ngidul. Katempo meuni aruplek diselang ku barang dahar. Sakapeung sok bari sareuseurian, Neng Kartika kacida ngarasa bunga. Sabab geus bisa ngobrol anu lila jeung Darma. Komo deui dina malam minggu anu bakal datang. Darma rek datang ka imahna. Asa percaya asa henteu lamun Darma ayeuna geus mimiti mere perhatian ka dirina. Gancangna carita mitra. Poe anu dijangjikeun geus kasorang. Wanci bada asar Darma amitan ka indung bapana. Lamun harita rek miang ka kota Bandung. Ari maksudna taya lian rek ulin ka imahna Neng Kartika. Puguh barang ngadenge kitu mah indung bapana kacida ngarasa bunga. Lantaran anakna ayeuna geus mimiti aya niat rek ngadeuketan saurang mojang. Komo deui mojangna taya lian Neng Kartika sobatna Neng Ratna. Anu geus kanyahoan hade wanda, hade rupa kitu deui hade sikep jeung pribadina. Sarta ditambah anak jalma anu kaayaana satata jeung kulawargana. Kasugri kaum dangu. Teu kudu dicatur di jalana. Kira wanci bada magrib Darma geus nepi ka imah Neng Kartika. Nya terus atuh dibagiakeun kalayan somea. Harita Neng Kartika katempo geus meunang dangdan. Rupana tambah geulis mitra, papakean alus jeung rapih. Samalah terus dikenalkeun ka indung bapana anu katelah Pak Haji Firman jeung Ibu Atikah. Gek dariuk di ruang tamu sor badegana biiti ngasongkeun susuguh nya geus kitu mah prung ngarobrol ngaler ngidul. Darma ngarasa bunga lantaran kolotna Neng Kartika narima dirina kalayan hade jeung somea. Nya ti saret harita
Darma jeung Neng Kartika jadi deukeut samalah Darma geus mimiti boga niat pikeun muka deui lambaran kahirupan anu anyar. Darma teu asa-asa nembrakeun eusi hatena hayang ngawangun rumah tangga jeung Neng Kartika. Saenggeus aya kana sataun delana hahadean. Akhirna niti wanci anu mustari nincak mangsa anu utama. Pruk Darma jeung Neng Kartika resmi hirup ngawangun rumah tangga. Silih asah, silih asuh, tur silih pika cinta. Sarta duanana geus silih kedalkeun janji rek hirup babarengan dina kaayaan susah jeung senang. Lamun diparengkeun nepi ka paket rok iteuk, kitu anu jadi cita-citana teu jauh jeung cita-citana anu dirarancang jeung Utari baheula. Angin mepelingan diri, hujan mungkaskeun karempah. Nyai Utari, ayeuna akang rek ngamimitian muka lambaran kahirupan anu anyar. Tapi lain ngandung harti akang geus poho lantaran salawasna tetep Utari mah boga tempat anu mandiri dina hate akang. Utari, cing tentrem di alam kalanggengan. Kitu deui akang muga-muga cing bisa ngajalankeun kahirupan rumah tangga anu pinuh ku kabagjaan. Ceuk Darma ngagerentes dina jero hatena. Ti harita mitra Juragan Subrata sakula warga hirupna bagja. Nya kitu deui keur Bah Sanip jeung Ambu Suminah kacida bunga. Regreg pageuh samalah ku ayeuna Ahmad dipercaya pikeun ngurus harta banda Juragan Subrata dibarengan jeung Darma. Dina sapopoena Darma jeung Ahmad teu weleh sauyunan tara pahiri-hiri tara pagirang-girang tampian. Silih belaan, silih elingan jeung silih tulungan. Samalah mah beuki garetol dina ngajalankeun ibadah estuning sumujud ka Allah Subhanahu wa taala. Mitra, rupina ieu carita mung cekap dugi ka dieu nya. Hatur nuhun mitra kana naon rupi pangrojongna. Satu acana simkuring amit mundur. Ieu aya kotretan anu panungtungan ti pangersana pangarang nyatana Amburos. Saurna teh kieu cenah. Para wargi sadaya simkuring Amburos anu ngarang ieu carios neda dihapunten tina sabudayaning kalepatan anu tangtos ieu carios seueur pisan kakirangana. Boh dina leunjeuran carios nya kitu deui entep seureuna. Sareng prihal undak-unduk basana sareng sajabina. Bilih aya anu kasabit nami kasebat asma, kasindiran lakuning perlampahan, hapunten anu kasuhun. Eta mah mung kalaresan. Margi ieu mah mung karangan anu teu aya dina kanyataan. Hatur nuhun kana sagala rupi perhatosana. Salam baktos kasadayana. Wassalam. Judul dongeng Talaga Getih nanging parantos digentos atas persetujuan pangarang nyatana Amburos ku Utari Nagipati. Oktober 2023. Sami nuhun Ambu naskahna katampi kalayan kabingahan. Diantos kotretan enggalna Ambunya. Tong dikasasahakeun lah tos we Kakang Tile. Kitu ta mitranya. Hatur nuhun mitra. Ro batuk atuh. Hatur nuhun mitra pamudah-mudahan urang sadayana diparanjangkeun yuswa kalayan aya dina kasehatan. Simkuring salaku nu nyandakeun ieu carita oge pangersana pangarang Amburos amit mundur ditutup ku akhirul kalam. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.